Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulang kaling Haji Amah jeung Mang Asep. Yeuh nu hadir meni pangling pedah nempo nu ceramah kasep. Aliando ieu teh ceuk pamajikan mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innamal witrun yuhibbul witra. Sanyana Allah eta wahdaniyat ganjil, jeung Allah mikarido ka perkara nu ganjil. Urang uluk salam karak dua kali, sakali deui ambeh dipikarido ku Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harrama syifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala nuril anwar, amin, wa sirril asrar, wa tiryakil aghyar, wa miftahi babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar, wa alihil adhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ibdalih, amma ba'du. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah. Wa qala an-nabiy Muhammad, ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Wa qala al-ulama fi kitabih, fa-ni'matu dunya thalathun mu'tabar, lamsun wa qublatun wa idkhalud dakar. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil. Langkung tipayun, mangga urang sami muji syukur ka Gusti Rabbul Ghafur, nuparantos maparinan nikmat ka urang sadaya kumangrupi nikmat jumhur. Teristimewa ditetepkeunana nikmat iman wal Islam anu disertai kalayan nikmat sehat lahiriah batiniah panjang yuswa anu barokah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah senantiasa salamina nambih-nambih kabarokahan sinareng kanikmatan keur urang sadaya. Amin ya rabbal. Salawat kali salam pamugi tercurah limpah ka junjungan alam kangjeng nabi urang sadaya, habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tehilap ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in atsbat tabi'in, tur dugikeun ka urang sadaya umatna nu anut micinta ngamalkeun kana syariat ajaran timantena ila yaumil akhir. Amin ya rabbal. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, segenap para alimil ulama anu ku jisim kuring dipika hormat tur diteda doana, bil khusus pun lancek anu ti Bekasi alhamdulillah Kang Ajengan Abdurrahman mantena parantos sumping, insyaallah enjing mantena bade ngiring ngahadiran akad nikah di bumi mempelai istri, yakni di Medang Asemnya, Medang Asem. Juga para asatidil kiram anu sadaya ngiring hadir dina wengi ayeuna di haplah, anu teu tiasa disebatan nami hiji-hijina, namun teu ngirangan rasa hormat sinareng ta'zim pribados. Pa insyaallah sanajan teu disebut di alam dunia,
urang memeh dongkap ka dieu geus dicatet ku malaikat Allah. Sadaya guru-guru urang, para asatidzil kiram, para ulama-ulama Allah sing diparanjangkeun yuswa kalian barokah. Amin. Sehat wal afiah, tambah barokah ilmuna, tambah-tambah milik rizkina, tambah-tambah istrina. Wah, bedas ya. Bawa ibu-ibuan sih, ya nu aminnya bedas bu. Ibu-ibu nak ya. Amin ya Rabbal. Keun ayeuna usum kiai nyararandung. Ayeuna nu pamajikanna tilu, ayeuna nu pamajikanna opat. Kuring mah moal. Moal bebeja. Hiji we cukup pamajikan mah hiji ge teu seepnya. Hiji di dieu, ka hiji di Bogor gitu. Hiji di Pandeglang, alhamdulillah. Yang saya hormati aparatur pemerintah Desa Rengas Dengklok Selatan, dari atasan hingga bawahan yang diwakili oleh Bapak Dadai Iskandar, alhamdulillah beliau hadir. Juga tak lupa sipil militer, ibu camat, sadaya aparatur pemerintah urang, urang daroakeun sing sarehat, amin, sing tiasa ngajalankeun tugasna, oge dijantenkeun pemimpin anu beramanah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Oke, tehilap anu ku jisim kuring dipikah hormat pun lanceuk. Bapak Ade Rusamsi, Ibu Yaya Katut Jang Bagus, sadaya keluargi sahibul maqasid anu insyaallah dina dinten enjing bade melangsungkan pernikahan Ananda Bagus Ruslan dengan Neng Desi Arfi'ah. Kita doakan mudah-mudahan acaranya berjalan dengan lancar sehingga mereka Allah jadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Insya amin ya Rabbal. Hoyong urang sakinah hoyong. Naon ai sakinah nyaho? Sakinah, sakinah teh nyokot tinu piil Madinah uskun, cek budak santri nusok ngaji alat uskun. Ai uskun teh naon atuh? Uskun teh icing. Ai icing di dieu maksudna naon? Tentrem. Mantak dihijikeun ku Allah tadi ayatna nu diawas ku pangersa ajengan ti Bekasi. Wa min ayatihi an khalaqalakum min angpusikum. Tanya azwajal litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata warahmah. Nah, maksudna naon? Ieu salah sahiji bukti tanda-tanda kakawasaan Allah ngahijikeun antara lalaki jeung awewe dititah hidup tentrem di alam dunia keur bekal ibadah ka Allah Subhanahu. Ayeuna kuring rek naros kurang geus rumah tangga loba tentrem apa loba kapusing? Sing jujur, cek dina Al-Qur'an, saur dina Al-Qur'an punten. Allah ngahijikeun hambana awewe jeung lalaki berpasang-pasangan teh didinya aya kalimah sakinatam mawaddata warahmah. Sina hirup tentrem. Ayeuna kuring rek naros jawab sing jujur, lobaan tentrem apa lobaan pusingna rumah tangga? Ya kadengena pusing kabeh ku aing. Ke. Urang kaji. Pertanya, non? Pertinyi-inyi. Nyaho teh eta? Pertinyi-inyi sah eta? Pertanyaannya. Kunaon urang geus rumah tangga loba kapusing dibandingkan tentrem? Jawabanana saeutik.
sabab urang tengilukeun tata cara agama Allah jeung ajaran Kangjeng Nabi urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Leres kitu. Mantak mun hayang hirup tentrem tuturkeun ajaran jeung tata carana Kangjeng Nabi urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ieu rek memperlangsungkeun dina dinten enjing insyaallah tabu 9 berangkatnya. Tabu bara berangkat. Tabu salapan sahurna amanat tadi ka pribados bilih bade ngiring enjing kaditu mangga kempel di dieu 8:30. Akad nikahna tabu 10. Insyaallah enjing bade dilangsungkeun akad nikah yang bagus sinareng Neng Desi. Ieu salah satu anjuran anu diparentahkeun ku Kangjeng Nabi urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikah. Sabab tadi an-nikahu sunnati paman rogiba an sunnati palaisa minni. Cuk, ari nikah teh sunah kaula saur Kangjeng Rasul. Maka sing sajalma nu teresep bahkan teu ngalaksanakeun kana eta pasunatan nikah ngaranna palaisa minni karunya ucuk teu kaasup umat Kangjeng Nabi naudzubillah min. Uy, dak ora aya uy. Dak ora kawin dong. Dak ora aya kawin dong. Insya mudah-mudahan dak ora di dia anu can karawin sing gara-gara nikah. Amin ya robbal. Benten nikah jeung kawin budak aya nikah mah dumuk dihalalkeun. Sabab tadina urang teh keur jaman jahiliyah dicaritakeun dina riwayat dina kitab Sulamun Najat bahwa aya dina Tanbihul Ghafilin ge keur waktu jaman jahiliyah aya nu disebutkeun nikah sifah. Naon cenah? Sifah. Naon cenah? Naon ari nikah sifah? Nikah sifah teh lalak awewena hiji lalakina 12. Eta nikah sifah Salome. Satu lobang rame rame. Beting ieu si Jaen, beting isukan Ki Umar. Beting isukanana Cadei. Ki Dahlan, Ali. Baheula mah nikah sifah. Keur waktu jaman jahiliyah diharamkeun tah semenjak ayana Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi besar Muhammad. Nikah sifah teh kitu awewena hiji, lalakina 12. Engke kumaha cenah kiai lamun sakira-kirana eta bu eta awewena hamil terus borosot kaluar budak. Tah engke aya pengadilan khusus baheula mah dicaritakeun dina Tanbihul Ghafilin. Engke di mana hamil eta awewe anu tadi teh nikah sifah ketika borosot budak lahir ke alam dunia maka dipanggil kabeh eta lalaki anu geus neundeun saham di eta awewe kabeh ka dieu digorowan Eman, Jaed, Umar, Dahlan, wah kabeh pokona mah 12 lalaki dipanggil dijajarkeun kunaon rek dihakimi ieu anak geus borosot ayeuna rek diakukeun ka bapana atuh kitu emang bapana saha pek teangan ku anjeun lalaki anu sarua jeung eta orok lamun hideung ngagelemek berarti anak sia wah ieu mah rada hejo anak sia ieu mah rada kasep saeutik nah ngan irungna mancung waduh ieu mah anak anjeun tabaheula kitu eta sifah. Eta nikah sifah. Begitu lahir manusia mulia, saha atuh manusia mulia Kangjeng Nabi urang Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantak bener eta syair anu sok dilagukeun ku budak. Tola lahir cahaya penerang jiwa manusia mulia penyejuk jiwa hancurlah berhala terkunci neraka
sambutan yang esa untuk umat manusia. Saha atuh nu lahir eta anu menerangi seluruh alam? Kangjeng Nabi urang Nabi besar Muhammad. Maka pada waktu harita nikah sipah diharamkeun ku Allah Subhanahu. Maka wa ahlan nikah wa harrama sipah. Datangna Kangjeng Rasul langsung turun perintah haram anu ngaranana nikah sipah salome satu lobang rame-rame. Naudzubillah min haram. Untung teu dobrak geus ya. Nya. Atuh masyaallah. Haram nikah sipah. Maka enjing terek dilangsungkeun pernikahan anu dumuk dihalalkeun ku Kangjeng Rasul jeung Allah Subhanahu wa ta'ala. Jang bagus jeng Neng Desi rek ngalangsungkeun akad nikah sesuai ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memenuhi syarat rukun nikah anu aya 5, panganten lalaki, panganten istri, terus wali, terus saksi ijab kabul, beres. Urang doakeun sing janten rumah tanggi anu sakinah mawaddah warohmah. Hiji. Jadi mun hayang urang rumah tangga embung loba kapusing, naon jawabanana? Saeutik urang kudu nuturkeun ajaran Kangjeng Nabi urang Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dia rek dibukakeun sakedik. Lamun urang teh konsep hayang hirup rukun tentrem adem ayem, maka konsep nu kahiji tayangan ku anjeun ti pamajikaneun anu alus dina agamana. Anu alus dina agama agamana. Sabab ieu jadi pondasi keur kerukunan rumah tangga. Sanajan ceuk paripaos manehanna turunan konglong merat ngalayah di tengah imah buncir leut loba duit, bro di juru, bro di panto, digigir si jabrik di kolong si jamrong, wah aya si jabrik aya. Aya. Kasebut wae di dieu mah. Alhamdulillah. Mantak lamun eta jalma teu make aturan agama tetep rumah tanggana moal aya ketentraman sabab teu dipake aturan agama Allah Subhanahu wa taala. Mun tadi cenah Kang Oman anjeunna mah ngabukakeun kirata nitip cenah naon kiratana barudak. Bakna naon, erna naon, akna naon, etan tos beresnya kupang resa pun lanceuk. Alhamdulillah. Ayeuna mah pribados moal barudak atuh kiratana urang neangan papa pipa majikan ente anu dan din dun. Naon cenah? Dan din dun. Sabalikna neangan pipa majikanen atana pipi salakin sarua anu dan din dun. Sakali deui dan din ulah anu dat ditut. Catet penting ieu ngajina dan din tun. Ulah anu dat ditut ni pas duitna uhan dat ditut. Ulang hartikeun hiji-hiji. Lamun orang hayang boga konsep keur nata rumah tangga ngarabahagia nya di dunia keur di akhirat ongkoh, maka nuka hiji teangan pisalakieun oge pipa majikanen anu bisa dangdan, bisa dang dangdan. Emang kudu wae kitu dangdan penting ibu. Neangan salaki nya kitu deui pamajikan kudu nu geus bisa dang dangdan. Kernaon eta dangdan sunnah urang kudu rapi. Apalagi ketika jang bagus jeung Neng Desi tos rumah tanggi, maka Neng Desi sing bisa dangdan. Dangdan khusus bil khusus eta dipayuneun jang bagus sing geulis kabeh pabrik bedak tamplokeun kana beungeut sunnah. Kajeun kajeun khusus keur AA bagus. Sabab kudu bisa dangdan. Insya dilipen, disedo, nyah,
kudu bisa dangdan spesial eta dangdan dijaga aurat, dijaga kagelisanana khusus keur carogena. Insyaallah moal nimbulkeun papaseaan bakal rukun, tentrem, adem, ayem. Insya panieu mah sabalikna nya. Kadang-kadang ibu-ibu buri cek buri nyai make emas nepi ka kelek, make baju buri cek buri nong sedo, sado apa sedo sih, sedo nemplok jiga pabrik bedak, jiga pabrik cet halis digilekeun saeutik. Waduh, ai sugante jeung salakina sing horeng rek ondangan. Bener apa henteu, Pak? Ibu-ibu kararitu henteu. Geulis ku geulisna ibu mah rek ondangan. Bagian jeung salaki make daster bolong. Make kutang dicolok ku paniti. Jaman baheula atuh bapana ka karayapan kana susuk. Ieu naon nu nojos, Mama? Oh, nyemeureun sia ka tojos paniti eta biwir. Tiba ali kudu nama spesial di imah keur caroge, kaluar mah nu penting katutup orat, ulah ngundang syahwat batur, leres teh? Imah kadang-kadang tibalik, bener teh? Tibalik kadang-kadang kamono-mono mun rapi. Bagian jeung salaki hees make autan. Diletak mabok. Aya nu kitu. Cara rumah tangga mimiti mah masya Allah, eta rumah tangga barang panganten anyar. Kusabab anyar keneh masing-masing panganten boga kaera. Biasana sok mamalayuan, sok memesraan, aa anjing encot naon neng? Kancing lesot. Aa neng icukan ayang oto nenek atu naon neng? Motor bebek. Eta bahasa aikur mimiti panganten anyar muni kuat di mamalayukeun dicadel-cadelkeun, bener teh? Bener kitu? Waduh, bahkan abagus teh gombal ka Neng Desi. Neng, dunia ini milik kita berdua, yang lain mah ngontrak. Abagus kitu amat. Dunia ini milik kita berdua, eta teh simbolis kana kaol ulama nu tadi teh. Ketika jalma manggih nikmat dunia anu tilu, maka eta jalma geus ngarasa dunia teh nu duaan we. Buay. Beureum bunta, beureum bunta. Bae. Apal, Bu? Sabab ceuk ulama paniamatu dunya salasun mu'tabar, lamsun wa qublatun wa idkhalud zakar. Nikmat dunia ayat tilu nuka tengger, nyabak nyium katilu ngasupkeun eta. Cicing budak sia 18 tahun kagigir ieu mah. Naon eta? Eta nikmat dunia maka pantes abagus gombal. Dunia ini milik kita berdua, wahai Neng Desi. Yang lain kemana? Ngontrak. Nu lain mah ngontrak. Cek aing ngontrak. Ye. Etah aikir memesraan panganten anyar masya Allah, menikuat indah gombal luar biasa, ngomong dicadel-cadel ke masya Allah tabarakallah. Bahkan manehanan aku sabab era aik panganten anyar ma boro-boro ngomong kasar, ngomongnya tadi dicadel-cadel. Etakah hitut-hitut panganten anyar era, bener tuh? Era panganten mah, lamun arek hitut diharapin pamajikanan pura-pura lepat-lepit padahal mah geus teu nahan eta beuteu. Hayang hitut jaba hees di kolam buan abah atuh panganten anyar, kursina singgah sana barang arek diiring ka kamarna. Eta kamar spesial khusus rapi rapat barang sare jeung pamajikanana. Ngadadak hayang hitut pedengseng. Ngadadak hayang hitut. Aduh. Hayang hitut. Saha nu hayang hitut? Ieu nu hayang hitut pamajikanana ceuk dina dongeng ge. Ai lalaki no problem aing mah ceuk lalaki. Aing mah hitut di mana we, bro.
Kata lalakinya, ulah tuh gitu-gitu teuing. Diharupkeun kiai mah Syaiful Adam. Ya. Ieu mah cek pamajikanana. Aduh, ieu pedengseng. Ngadadak hayang kitu eta awewena. Ditahan pelengkang-pelengking meunang 3 menit, kuat keneh nahan. Bari mamesraan, bari nyekelan baju, aa. Gitu tah. Ayo urang mulai, Masya Allah. Tapi ieu beuteung geus sing pedengseng wae eta pamajikanana, teu kuat hayang nahan kitu. Akhirna gancang carita eta istrina ditahan-tahan pepelengkingan ge kaluar ngan lalauran nyiak atawa pleces aya bau eueus sora eta ngaranna hidut sopan hidut naon cenah mantak paslun pirrihi busut utawi ikilah iki pasal sawiji pirrihi ing dalem mertelakeun angin kentuc. Aya pasulun ya. Iku salah satu telu pasal hitut ayat tilu. Iji hitut teh ayat hitut sopan. Kosnu tadi tah awewe. Ewe sora tapi bau. Eta sebutna hitut sopan. Hitut naon? Daerah manena panganten anyar kene. Ces. Meledak. Bau karbit. Atuh salakina neangan iya neng. Ayo kamar mamah iya teh deket kocon teh kunaon si iya asa-asa bau letak si orang lain letak eta teh bau hitut ngan tengah manena hitutna bau karbit. Masya Allah suka neng deket kocon teh ante sanes. Masya Allah balik deh jadi hitut ayat tilu hiji hitut sopan hitut naon cenah dua hitut bedegong hitut naon cenah nukumah hitut bedegong brot, bau kurma nyoraan, bau di tas ngakan jengkol yang putih itu bedegong nukati lo hitut naon bau apal itu hitut haram jadah hitut naon cenah brot, keluar jeng bukurna itu haram jadah tah, intermeso barang kita neng. Apakah bumi teh caket kocok ieu kamarna henteu apa naon atuh ieu nu bau geuning asa bau karbit? Oh, ieu mah sugan aya pewangi anu kurang ceuk pamajikanana. Henteu ieu mah atuh percaya neng entutnya henteu. Entut oge henteu. Ieu entut entut ge leutik ka saeutik ge bau tolol. Akhirna lila kailaan ngaku hitut sopan. Mantak nu kahiji sing bisa dangdan khusus bil khusus eta dangdan keur caroge urang sabab lamun urang nyieun kabungah kanu jadi caroge eta teh 100 kali lipat pahala ganjaranana sakali ibu-ibu nyieun kabungah kanu jadi caroge alhamdulillah sakali nyieun kabungah membikin senyum pada suami maka 100 kali lipat pahala ganjaranana alhamdulillah bejakeun ka Neng Desi nyian kabungah kasalaki mah 100 kali lipat ganjaranana geneng mantap ke ibu-ibu khususna ya nuara ya nuhaladir ulah sok mere bodi baun ulah sok camadun diharupun salaki teh ayah nu kitu pak camadun waduh juga asupan monyong camadun komo tuh dibere duit manya monyo aya carita pan kitu balik usaha di monyongan bae jiga asupan neng kunaon neng si monyong bae kitu eta kurang rasiko apa naon monyong kene bae tah geus ku adi tambahan tah tadi 50 ene 100 alhamdulillah bisnisna gul ternyata ditambahan duit ge tetep monyong ditanyakeun deui neng kunaon sih pan rasiko geus ditambahan tapi monyong we si horeng eta mah emang monyong ti baheulana aya nu kitu aya tah jadi urang teh kudu bisa neangan pisalakieun atanapi pipamajikaneun anu bisa dangdan khusus keur salakina nya kitu salakina dangdan khusus keur awewe insa kudu bisa ku urang dimodifikasinya kitu nu kaduana dan dindu
nu kaduana teh din. Mun dihartikeun din teh agama, hartina sing aya ilmu agamaan. Insya sabab eta bekeleun urang keur ngadidik jeung nata rumah tangga teh urang lamun teu aya ilmu agamaan punten tadi teh. Sanajan urang berhasil dina segi finansial, ekonomi, tetapi teu aya ilmu agamaan, los blong. Lir ibarat engkena teh pandaringan anu bocor. Eueuh ilmu agamaan tetep moal kapanggih kana ketentreman. Apalagi seorang lelaki, seorang suami aya hak keur ngadidik kanu jadi pamajikanana. Leres. Nu kahiji caroge wajib kudu ngelmuan kanu jadi istri. Wajib tah. Kudu ngelmuan kanu jadi istri. Sabab lamun engke caroge teu bisa ngelmuan kanu jadi istri, maka bakal didakwa, dipertanyakeun ke di pengadilan Allah. Moal aya hiji amal anu kaliwat, sanajan sagede sireum atanapi siki sawi, tetep kabeh perbaikan jeung kagorengan amal-amal bakal dipertanyakeun ku Allah Subhanahu. Famay ya'mal mitqala dzarratin khairan. Yo icing wae. Geus leuleus. Padahal Allah-Allahan doang menang pahala. Satu kali orang nyebut Allah, 10 rahmat di Allah, alhamdulillah. Allah-Allahan doang ge urang mah diganjar. Mantak urang sing sumanget di mana ngadangu ayat suci Al-Qur'an dikumandangkan serentak kompak Allah. Sekali nyebut Allah 10 rahmat, alhamdulillah. Daripada nyebut Tuhan, mending nyebut Allah. Orang Indonesia mah kadang-kadang pan nyebut pangeran ge Tuhan. Sekali nyebut Tuhan moal diganjar, dua kali moal menang pahala, tilu kali bahkan nepi ka 10 kali moal menang nanaon nyebut Tuhan mah. Nu aya ge jadi curig ka dituna. Sok bareng Tuhan, sok bareng-bareng Tuhan, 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 Tuhan. Ka dituna ge jadi jur. Bener apa henteu? Mantak ke Allah, sakali nyebut Allah, eta teh kalimat dikir. Kullu labdin lahu labdul jalalah bahwa dikrun. Kullama kathur ajru. Gitu, kullama ya kathur ajru. Singsa setiap lapad, anu mengandung lapad Allah bahwa dikrun. Maka eta termasuk kalimat zikir. Sakali nyebut Allah 10 rahmat, alhamdulillah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dina setiap amal hadena kabeh bakal dipertanyakeun moal aya anu kaliwat. Nya kitu amal gorengna sami dipertaroskeun. Sanajan sagede siki sawi leutikna sagede sireum bakal dipertanyakeun ke di yaumul hisab. Kang Bagus, apakah pernah ngelmuan kanu jadi istri nun namina Neng Desi? Ditaroskeun ke ku malaikat anu diutus ku Allah. Kunaon Neng Desi dikerebekeun ka neraka? Andai kata ieu mah keur nyarita riwayat, ternyata Neng Desi jadi musuh jeung Kang Bagus di akhirat. Aa, maneh ngeungeunahan di surga kari-kari urang di neraka. Kunaon kitu Neng, bongan maneh mah di dunia tara salat, bongan maneh mah tara ngaji. Nah, kuring mantak tara salat, mantak tara ngaji. Teu di elmuan jeung teu dititah pisan ku Aa keur waktu di dunia. Oh, mun kitu mah cek malaikat nu diutus ku Allah. Neng, teu salat jeung teu ngaji gara-gara teu dielingan, teu di elmuan ku si Aa. Maka Neng teu rido Aa lamun Neng sasoranganan di neraka. Yuk, Aa ngilu ngerebek di neraka. Naudzubillah min. Naudzubillah min.
Ah haji mah nyingsinan baik lain nyingsinan. Ia mah pibekelen ker urang lain Kang Bagus doang. Kabeh sarua salake anu tengelmuan ka istrina bakal didakwa bapak-bapak. Bener tak? Kabeh ima lain Kajang Bagus doang. Ngan eta mah ker contoh. Ulah jadi kenyataan. Yakin Jang Bagus jeung Neng Desi ahli ibadah pasti ku Allah bakal diraksa tina seuneu neraka. Amin ya rabbal. Hiji dan dua, din kudu diagamaan, kudu aya ilmu agama agamaan. Gernata hirup ngaraka panggih ejeng sakinah tentrem hirup di dunia ker tenang katenangan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna dun sanggeusna dan din dun ieu adalah duniawi. Duniawi urang tea tingali keur pibekeleun ibadah ka Allah maka urang butuh dunia nya. Kan urang ulah salah kaprah tadi tea sahur pun lanceuk mah kudu saimbang antara usoli jeung usaha. Ieu mah abong-abong cenah wajib nganapakahan ka pamajikan salat dohor lewat asar kago maghrib kacapean isa kasarean mutuna mah eueuh nu salat pisan naudzubillah min kudu saimbang. Usoli jeung usaha lamun eta rizkina hayang barokah. Kudu saimbang lamun urang teh poho kana parentah Allah sanajan kapangih dunia punten. Saeutik eta kabarokahan manawi lamun teu aya nilai ibadah moal aya barokah dina dunia urang insyaallah eta teh dunyana laknat jeung sungkunan ti Allah. Naudzubillah min iraha-iraha bakal dicandak ku Allah. Wa ima eta dunia dicandak melalui panyawat, wa ima dicandak melalui musibah jeung sajabada. Naudzubillah min. Maka dunia teangan pisalakieun pipamajikanan anu bisa ngarawat jeung ngajaga dunia tapi tetinggalin kana ibadah salat kana kewajiban ti Allah Subhanahu wa taala. Insya dan din dun. Jadi kudu bisa ngajaga jeung ngarawat. Ta insyaallah lamun tea eta pamajikan urang bisa dan din dun maka eta geus aya konsep insyaallah istri tersebut termasuk almaratus solihat. Amin ya rabbal. Sebab saur Kanjeng Rasul ad-dunya mata wa khairum mataiha almar'atu salihah. Ari dunia teh perhiasan jeung perhiasan anu pang alus-alusna eueuh deui lain rumah megah penampilan indah sugan mobil mewah lah. Dunia pang alus-alusna perhiasan ialah mar'atu salihah istri anu salehah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan istri urang sadayana dijantenkeun istri solehah. Oge yang bagus mudah-mudahan istrina nyaeta kersana Neng Desi dijantenkeun istri anu solehah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi ikrar tadi parantos amanat ti Kang ti Pak Adeson rehna dina wengi ieu teh syukuran menuju acara akad nikah yang akan dilangsungkan besok pagi jam 10 kumpul jam 9 barangkali ada yang mau mengiringi pengantin ya insyaallah. Nah jam 9 ke kumpul dia berangkat ke tempat mempelai di Medang Asem. Mudah-mudahan acara berjalan dengan lancar. Iya jadi acara syukuran arek melangsungkan anak pernikahan gitu ta kuwasilana iya syukuran. Mudah-mudahan sadayana urang kenging barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang simpulkeun ngaji peuting ieu naon atuh urang tea berharap ka Allah punya istri-istri salihah. Amin ya rabbal alamin. Nya kitu caroge-caroge urang ibu-ibu sadayana nu gaduh caroge sing dijantenkeun carogena anu pada soleh anu takwa ka Allah tiasa ngabangun rumah tanggi anu sakinah mawaddah jeung warohmah dan din dun sabalikna ulah dat dit
Dut. Naon dat dit dut? Dat gede adat, dit keur mah gede adat pedit, dut keur mah pedit. Beungkih dut. Nauzubillah min. Naon arahanana tah? Gede adat pedit. Beungkih dut. Aya arahan weh. Aya nya. Oh. Cuk saha eueuh arahan? Kadang-kadang bapak-bapak sok asa pangmeunangna wae punya. Rumah tangga lamun aya naon-naon nyalahkeun ka ibuna, nya bener teu? Bong abong salaki ulah kitu, Pak, kudu bijak sanajan salaki ge. Kadenge rumah tangga pernah aya hiji rumah tangga awet rajet gedung pasea, gedung akur, gedung pasea, ngan pasea jeung akur, pasea jeung akur, anakna 12. Sugan nyeun anakna bari pasea. Etaun pasea wae tapi anakna loba. Aya nu kitu. Tah mantak kurang kudu neangan anu dandindun ulah anu dat ditut. Sabab urang tengke teh berharap ketika geus bisa dandindun ka dituna hayang punya momongan amanat ti Allah. Naon atuh putra-putri anu saleh salihah awaladun salihun yan ulah yang senantiasa mendoakan kepada orang tuanya kelak akan terus mengalir ketika orang tuanya meninggal. Maka pahala ganjaran anak salih dan salihah akan terus mengalir menerangi alam barzah orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Maka sing bisa nyetak anak-anak anu saleh salihah ia adalah harapan-harapan urang sadayana. Mudah-mudahan Kang Jang Bagus jeung Neng Desi tos sakinah mawaddah warahmah di paspap non dipaparin nyaeta putra-putri anu saleh salihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Manawi sakitu nu kapihatur kirang langkungna pribadosna da dihapunten nu saageung-ageungna anu leres eta sadayana ti Allah anu salah mung eta mah kabodohan jeung kalepatan ti pribados. Khud ma sofa wa da ma qadar wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masyaallah rajim bismillahirrahmanirrahim wa afwana ya karim ya Allah ya rahman ya rahim irhamna ya Allah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin nabil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati li rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin ya Allah. Hamdan syakirin ya Allah. Hamdan wa fi ni'mah wa yukafihum mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu ya Allah wa laka syukru ya Allah wa laka mulku ya Allah wa lakal ma'bud ya Allah wa lakal ridho ya Allah wa lakal ikhlas ya Allah kama yanbaghi lil karim wal azim sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan dun nabiha min jamil akhwalina wal afwat Allah dilana biha jamil hajat wa tudhiruna biha min jamil sayyat wa tarquna biha indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khadib al-hadwa ba'dal innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma gfir lana wa li abaina wa li ummatil azwazina wa li aladina wa li ustadina wa li masyahina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya Allah ya Allah ya Allah wa ya qadiyal hajat ya Allah wa ya qadiyal hajat ya Allah hajati fi hajatina fi hajal maqsud sahibul maqasid ahinal bait tuan rumah keluarga bapak adik Rusamsi ya Allah bi asbabihi bi nikahi putranya Agus Ruslan dengan Desi Arba ya Allah. Semoga pernikahannya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana ya Allah, atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlika subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Bi jahi toha rasul jut rabbana bil qabul. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin
anta samsun anta badrun anta nurun falqanuri anta iksiru wa goni anta misbah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.